Innal hamdalillah nahmaduhur rahman syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Bapak Ibu sahibul maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, jamaah anu sadayana linggih di ieu tempat. Salah satu kebahagiaan yang tidak pernah saya bayangkan sebelumnya bahwa kita dapat bertatap muka kembali. Ini adalah sesuatu yang sangat mahal dan sulit terbayangkan, karena setelah proses apapun yang dilalui masa pandemi ini membuat sebuah siklus kehidupan kita menjadi tidak jelas. Virus ini misteri, dia tidak jelas kapan akan berakhir. Maka pertanyaan yang cukup simpel yang dilontarkan oleh para ahli, apakah kita akan mengikuti ketidakjelasan virus itu? Jadi Pak, corona can jelas dugikeun ka iraha, manya urang hirup masih keneh teu jelas. Kalaupun corona belum jelas sampai kapan, kita sebagai manusia harus jelas hidup. Karena kita tidak boleh mengikuti ketidakjelasan yang belum jelas. Makanya Umar bin Khattab, beliau menyampaikan begini, qala Ibnu Umar berkata, laulas salas, kalau seandainya tidak ada tiga perkara, kalau seandainya tidak ada yang tiga perkara, maka aku meminta kepada Allah untuk cepat menghadapnya. Niscaya aku akan meminta untuk cepat menemui Allah. Cuman Umar meminta umur panjang karena ada tiga hal. Tah ieu Bu ye, urang ge da sebetulna mah mun ningali kieu teh capek ieu teh. Tetapi saya begitu baca kalimat ataupun kata-kata Umar, jadi aya sumangat deui pikeun hirup leuwih panjang. Nya, kata Umar, laulas salas, kalau tidak ada yang tiga perkara, maka niscaya aku akan meminta hidup pendek dan ingin cepat bertemu dengan Allah. Apa yang pertama? Kata Umar, al-jihadu fisabilillah, bahwa saya masih menginginkan adanya jihad di jalan Allah. Yang kedua adalah kata Umar bin Khattab, yaitu apabila yang kedua ketika keningku disujudkan di hadapan Allah. Dan yang ketiga, aku ingin bertemu dengan teman-teman yang dia selalu menerima kalimat-kalimat yang baik. Jadi tiga, Umar mengatakan lamun teu aya nu tilu, umur urang mending keneh leuwih bae leuwih hade ponok. Nu kahiji jihad, anu kadua salat, anu katilu ilmu. Jadi ieu tilu Bu. Pak, ieu nu nyumangetan urang hirup. Nya. Karena yang pertama kita harus siap jihad. Yang kedua, kita sedang menikmati sholat kita. Dan yang ketiga adalah kita sedang menikmati belajar kita. Kenailah santai we punya daina mah. Utbah nikah we 5 menit sim kuring di piwarangna. Pak Ustad utbah nikah 5 menit, kerek tahmid salah we langsung. Eta gitos 4 menit satengah. Ya. Luar biasa PPKM deh Bu. Jadi begini Bu ya, kenapa manusia sekarang panik? Kenapa orang paranoid? Kenapa orang saat ini betul-betul dia ketakutan berlebih? Makanya kata Ibnu Sina, kalau Anda tidak ingin panik, maka Anda harus memiliki ilmu. Dan ilmu didapatkan dari dua hal. Yang pertama adalah belajar, yang kedua adalah dari pengalaman. Jadi yang membuat orang tidak panik itu ilmu, Pak. Lamun urang aya ilmuna da moal panik.
Kemarin saya menerangkan begini. Kemarin Bu, tahun ataupun sasi kamari aya kasus 197 jenazah Covid di Cikadut dibongkar kembali karena setelah tes antigen yang kedua ternyata mayit ini negatif. Itu viral di media. Jadi terus dikubur, hasilnya nembe keluar ternyata negatif. Sebagian jenazah itu dibongkar kembali. Lalu ada yang dibongkar kembali dan dipindahkan. Anu ka Bogor, anu ka Garut, anu ka Tasik. Saya lagi ngisi pengajian di Istiqomah. Di Istiqomah di Bandung. Aya ibu-ibu naroskeun, Pak Ustad, suami saya meninggal dan saat itu standarnya Covid. Lalu dikuburkan di Cikadut. Kemudian 3 hari hasilnya keluar kembali negatif. Lalu kami dibongkar Bu, Pak, jenazahna dialihkan ke Garut. Pertanyaan saya Ustadz katanya, burek naroskeun naon? Pertanyaan saya adalah, apakah suami saya ketika dimasukkan kembali ke kuburan di Garut ditanya deui ku malaikat teu coba berapa? Itu siga nu teu kapikir itu, tapi itu ngahesekeun Ustad ini ngajawabna. Coba ibu bapak terbayang nggak bagi keluarga yang mengalami ini pertanyaan ini muncul, dia langsung begitu. Pertanyaan saya, Ustadz, apakah suami saya ketika dipindahkan ke kuburan yang baru ditaruh deui teu begitu dimasukkan ke liang lahat oleh malaikat? Cing, kira-kira Pak rek ngajawab kumaha Bu? Ini adalah sebuah pertanyaan yang emang sulit dan mudahnya bukan diukur dengan logika. Lalu apa Bu pertanyaan ini? Kenapa ibu munculkan pertanyaan ini? Mun cenah Pak Ustad pan atau lamun di Cikadut kumaha lamun lancarnya tos lancar cenah. Lamun dialihkeun kumaha jadi teu lancar, coba gerak. Jadi dia ada ketakutan kalau dialihkeun jenazah suaminya jadi teu lancar, ditanya di kuburan nu kadua. Lalu saya berbalik lagi begini, atuh kumaha we lamun dibalikeun kieu Bu cing teh, anu kamari teu lancar sugande anu di Garut jadi lancar. Ya, kalau ternyata ukurannya seperti itu, Bapak Ibu keur kondisi ayeuna mah nu nanyakeun nu kitu wae aya sakitu we. Kenapa? Karena ini real terjadi di masyarakat dan ini tidak bisa dibantah oleh kita semuanya. Makanya ada 2 kata Ibnu Sina dalam kitab Tibun Nabawi atau tibnya, dia menyatakan kenapa orang sering panik, karena ada 2 ataupun ada satu kata atau satu kata kuncinya adalah apa? Supaya orang tidak panik harus ada ilmu, dan ilmu didapat karena 2. Satu adalah at-ta'allum, belajar. Lamun diajar Pak nu tadina sieun jadi teu sieun. Bu, kawitna teu apal kumaha bentuk oray, geus diajarkeun mah jadi apal. Oh iya oray teh bisi salah newak. Cek urang oray arpek teh belut. Cek batur belut arpek teh oray. Tapi lamun geus diajar mah apal. Kenapa? Karena ini adalah sebuah apa? Sebuah proses ilmu. Ilmu harus belajar. Dulu ibu bapak tidak tahu doa mau tidur apa. Bismika Allahumma ahya wa amut kan setelah belajar. Namahan diajar aya nu anyar deui, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa pawaddu amri ilaika. Belajar lagi, kemudian boleh ataupun membaca sebelum tidur bacaan-bacaan yang lainnya. Semua hasil belajar membuat kita tidak panik. Yang kedua, pengalaman Pak. Bu, jadi lamun urang Pak aya pengalaman muasieun, matak naroskeun supaya teu sieun Covid kus kasaha kanu kantos Covid damang. Tong nanyakeun kanu maot jadi deg-degan. Ya, kenapa? Karena umur manusia tidak ditentukan oleh angka kematian manusia yang lain. Biarkan angka-angka itu berjalan karena umur kita tidak ditentukan dengan angka itu. Matak lamun aya nu damang tulis ku urang eta teh pangalaman. Matak tong mamatahan sehat kanu umurna panjang sakitu we era. Bah sabaraha yiswa 82 kadebahnya ieu tuangeun teh ngarah panjang umur. Anu ngabejaana 45.
Ari anu dibejaan 85, nu 85 teh kudu dibejaan kumaha hirup sehat umurna ge panjang tinggalnya. Ya Bapak jangan ini ya, makannya harus ini. Cek si aki teh cenah. Abah mah sagala beres teu naon, ari ujang sagala teu meunang ririwit cenah kitu. Karena pengalaman itu luar biasa. Dan saya jujur, Pak, dengan pengalaman ini membuat jadi regreg tawakal ka Allah teh. Itu jadi tawakal ka Allah teh regreg. Pak, kamari kopi nuhun Ustad sabaraha dinten 5 dinten ngaleueut naon. Abdi mah ngagodogan jahe we jeung salam ngangge madu cenah tuh. Hiji tulis eta teh jahe salam madu. Tulis tar resep ka hiji tadi Bapak ieu. Taros deui ya ibu-ibu. Ibu kamari leres, ibu positif nuhun Ustad cenah. Sabaraha lami paling ge cenah abdi mah 7 dinten tapi tos seger deui ngaleueut naon abdi teh cenah Ustad kamari teh habatus sauda kustul hindi nyange zaitun ku abdi teh cenah digodog hijikeun dileueut teh unggal enjing-enjing teh acan tuangna naon 2 ditulis tuh jadi regregnya. Jadi tinu pengalaman jami teh mawa jami jadi tenang nya. Tulis sadayana aya meureun nya 30 jamin udara ramang ditulis kabehanana ku urang digodog kabeh jadi beuteung teh siga apotek sagala aya di dieu nya da unggal nu ngabejaan ku urang dicobaan ari henteu covid mah ulah atuh ieu mah lamun aya nu ieu kieu ada yang ini yang gini ya. Kenapa? Karena sebuah pengalaman itu membuat orang tidak panik. Punten Bapak Ibu, kamari wae orang Cina ngawartosan bahwa ASI itu obat COVID. Cinggal jami parebut Pak. Kenapa? Karena ASI itu kan dia itu apa? Dia antibakterikal. ASI itu antibakterikal. Kalau dimakan atau diminum oleh orang itu ternyata bisa menghancurkan virus. Dan ini ternyata orang atau profesor ini ngomong begitu. Persoalannya adalah apa? ASI itu diminum oleh anak 2 tahun ke bawah. Iya nu COVID bapana. Kan jadi kumaha akhirnya apa? Mulai dikatakan oleh dia kalau untuk orang yang sudah dewasa maka cukup minum susu murni. Nang ditungtungan susu murni cap biruang. Jadi wah jami alut-alutan meuli susu biruang. Tiap supermarket seep susu biruang. Kartos. Tapi ini sebuah pengalaman. Tapi orang bisa panik Pak. Dengan panik seperti ini orang akan dibeli berbondong-bondong. Aya nu meser 8 krat, aya nu meser 7 krat Pak. Didepikeun kabu seep di mana kusim kuring dicobian nya leres. Naroskeun ka supermarket, neng aya susu biruang seep Pak. Tinggal susu cap ieu biruang mah tos seep cenah. Kan susu nu lain ada butuh na biruang. Mudah seep cenah tuh Pak. Leres Pak seep. Bu, dugikeun ka kitu tah. Kenapa? Tapi pengalaman. Dan ternyata Bapak Ibu luar biasa. Ada pasien yang cukup berat, dia minum susu murni langsung dari sapinya. Begitu dikitu langsung dileueut ku anjeunna. 3 hari langsung dingin itu. Itu pengalaman. Begitu. Jadi Bapak-bapak, Ibu-ibu, supaya tidak panik, carilah pengalaman. Ya. Kemarin ada informasi dari seorang profesor dokter, dia ahli herbal di Malaysia. Virus ini halus, kata beliau. Virus ini halus Pak. Dan dia akan kalah dengan yang halus. Maka ternyata minuman yang paling halus adanya di air kelapa. Jadi dia menyarankan air kelapa dibakar, kemudian masukkan sereh dan cengkeh. Itu diminum tiap hari 2 gelas, itu virus bisa bersahabat. Itu kata beliau, bukan saya yang ngomong. Dia profesor herbal dari Malaysia. Jadi cai kalapa bakal pipayun ya. Pokoknya lah Ustaz Ucun ngomong parbut isuk nu dagang cai kalapa gerak. Aslina Bu, sanes bohong. Asa ayeuna mah pokona mah asal ubar kopi diudang. Sigana lamun nerangkeun kieu kapsul eusina ti kotok we dibeli sakitu we lah. Asal obat kopi we sakitu we lah nya. Nah, karena apa? Ini kondisinya seperti ini. Makanya subhanallah Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kenapa? Karena
kita harus belajar memahami hidup itu dalam 3. Pertama jihad, yang kedua sholat, yang ketiga adalah ilmu. Dan ilmu itu tetap tidak ada kecuali kita harus selalu belajar. Tadi tos diumumkan sim kuring ngaos di Katapang sabaraha tempat sawios teu nanaon. Naon teu kudu bosen. 5 kali pernah kenging gelas gambar Ustad Ucu. Tapi ibu, karena apa? Karena saya harus bertemu dengan jamaah yang sama, berarti saya harus belajar yang baru. Begitu kan? Mata guru sim kuring Ustad Usman nyebatkeun kieu. Lamun ustad geus eureun maca, jamaahna moal namahan. Jadi nambah ataupun jamaah itu konsisten karena ada yang dibaca selalu baru. Jangan dianggap enteng, Pak. Saya diundang di tempat yang sama. Da eta teh deg-degan sieun materina sarua jeung nu geus. Ustad Ucu moal teh nu kamari. Cenah naon geus kitu. Nya, model eta di model idul model ba eta model naon? Model saum. Ustad nu kahiji taraweh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Ustad nu kadua kutiba, ustad nu katilu kutiba, nu kaopat teh ibu-ibu jokir moal teh kutiba. Padahal maaf ya Bapak Ibu, ilmu itu walaupun ayatnya sama diterangkan oleh ustad yang berbeda, itu mungkin akan ada perbedaan karena referensi yang dibaca juga berbeda. Jadi tidak perlu khawatir. Kenapa? Toh kita juga belajar di sekolah guruna eta-eta keneh. Sakieu we Pak, bojo urang eta kenehnya. Bu, caroge eta keneh kan? Nya. Cobi bosen teu? Pak bosen teu ka bojo? Ngaharul ngadu disareuri. Nya, kan eta keneh dan nu kamari panya bojo teh. Nu ayeuna eta isuk ge eta. Ibu juga sama suami yang kemarin itu juga, sekarang itu juga, kemudian besok juga nyepi eta deui. Lah sementara mah aku. Tapi kenapa tidak bosan? Seperti kita bertemu dengan sholat yang tiap hari sholatnya eta-eta kene. Kenapa? Sholat kita duhur itu juga Pak. Kemarin juga duhur 4. Hari ini juga 4. Besok juga 4. Seterusnya akan 4. Tetapi kenapa kita tidak bosan? Karena kita butuh. Dan yang kedua setiap hari suasana berbeda. Bojo ge eta kene. Ngan unggal poe beda suasana. Sakitu we. Caroge ge eta keneh Bu, ngan suasana yang berbeda yang membuat kita tidak bosan bertemu dengan orang itu yang sama. Jadi kuncinya adalah bagaimana kita memahami hidup itu. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu, inilah ya kenapa? Karena saya Bu, dari 8 klien yang saya hadapi ketika konseling, itu 8-nya Pak, 80%-nya gangguan jiwa ini sekarang. Di payun mah 70% jalmi teh kaganggu nu sanes, ayeuna mah 80% teh jiwa. Aya nu teu tiasa bobo tos 2 mingon, aya ibu-ibu anu gegebegan lamun nguping amulan. Aslina Ustad abdi lamun aya amulan yo gebeg teu tiasa bobo eta teh 3 dinten 3 wengi. Atuh kumaha atuh da budak amulan bakal aya wae nya cenah kumaha Ustad abdi kedah kitu. Ini traumatik ambulan sampai seperti ini. Matak di lembur mah tara aya kadenge ambulan dalamun anu maot teh ku sora uncuing nya da di urang ambulan teh kadarenge teh da di lembur mah tara da jalanna ge leutik rek asup ambulan matak uncuing sorana. Tapi kan orang itu sampai seperti itu ya. Kenapa? Ada sebuah buku judulnya Psikoterapi Islam ya, itu ditulis oleh seorang profesor dokter psikiatri bernama Ibn Katibin. Beliau seorang psikiater, dia ahli jiwa. Dia menulis di halaman 23. Bahasanya begini. Gangguan jiwa akan meningkat 50%. Dan itu diakibatkan karena orang itu tidak ada aktivitas. Dan dia itu hilang produktivitas hidupnya. Dan itu akan terjadi pada 2020. Bukunya 2007. Tapi dia sudah menulis 2020 akan terjadi peningkatan 15% orang gangguan jiwa. Ini saya bukan ngomong, bukan apa, saya bukan bohong. Ditulis dalam buku yang sudah ditulisnya 2007. Berarti prediksi beliau betul. 2020-2021 gangguan jiwa naik 15% karena hilang aktivitas dan produktivitas. Manusia disuruh diam semuanya. Awas Pak.
cicing teh eta teh lalawor teu enteng pagawean anu pangberat teh ngahuleng nya ngahuleng leuheung lamun aya ngahuleng aya hulengkeunna lamun eueuh cobi nya Bu ibu ngalamun raos teu ngalamun raos teu lamun aya lamun keunana tapi Pak lamun teu aya lamun keunana lain enak nu aya jadi balueng ieu teh keur mikira keur ngalamunkeun naon makanya betul ketika hilang produktivitas manusia itu akan seperti itu dan inilah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Rasul menyampaikan ada di antara 5 yang menyebabkan orang itu akan sakit. Pertama kata Nabi apabila dia menahan fitrah manusia. Nah, begitu. Ya. Karena ieu mah panganten mah da gampil lah teu kudu dipapatahan da tos siap. Da simpel panganten mah Bu. Keur bunga ayeuna teh hatena. Ieu justru mamatahan urang ieu. Ieu nu geus lila ieu. Rarudet. Bu, Pak, gini ya, ini sedikit aja dulu mukadimah dari saya. Pertama kata Nabi ada 5 faktor yang menyebabkan orang sakit. Pertama karena dia sering menahan fitrah Allah. Ya, fitrah manusia tidak boleh ditahan Pak. Nggak boleh Bu. Kalau fitrah ditahan dan dilawan oleh dia, maka kata Nabi akan sakit. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Fitrah manusia ada 8. Saya ambil contoh 3 aja, jangan 8-8-nya. Kewe pengajian usah kaharep urang tamatkeun. Pertama adalah fitrah manusia yang pertama adalah apa? Tidur. Orang menahan tidur itu melawan fitrah. Lamun jami tuluh terus dipaksakeun teu sare pasti teu damang Pak. Jangan memaksakan atuh damang mah cenah. Padamelan ieu seueur keneh entong Pak golerkeun we bisi ripuh kana awak. Nya ge meunang duit tapi engke duit beak keur meuliean panya keur meuliean naon? Keur meuliean obat ku sabab bapak nahan bobo. Ibu enggak boleh. Kenapa? Karena tidur ini fitrah, Pak. Nabi sudah menyatakan kalau Anda ngantuk tidur aja. Kenapa? Tidak boleh menahan fitrah manusia dan ini berbahaya. Kenapa? Akan terjadi ledakan neuron di otak itu terpecah kalau dia itu menahan tidur. Mata kalau menuju ngaos tunduh tong dipaksakeun hayang ningali ustad mending bismika we. Aslina ngarah naon ngarah regreg daripada kikiran bari ripuh ka urang. Naon asup henteu ngadon tegang kana syaraf. Udah aja duduk enak kan, udah kan enak, tinggal labu tinggal langsung bersandar, tangannya simpan di atas paha, kemudian tarik napas dari hidung, bismika Allahumma ahya wa am. Beres. Sok, bade naon dah. Kenapa tidak perlu dipaksa? Kan bapak juga mengalami banyak nuju jumahan ya. Sok, nuju jumahan. Kan wios teu naon, hotib jalan banyak. Tong kaganggu ku hotibnya rios. Ya, begitu celek teh jo adan jolat we. Alhamdulillah beres teh robana. Alhamdulillah di ahyana. Ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Salah tidak? Tetapi ibu bapak ikuti fitrah. Punten, tong maksa budak sare lamun can waktuna tunu. Bisi budak ngalawan sakitu we. Laras. Ada tidur, heuda can hayang atuh. Cepet tidur supaya nanti pinter ngadon belet eta teh. Naon sababna nya atuh da dititah sare leuheung mun joldug sare ieu budak teh ngadon nyileuk we ngadon inungan tibra ieu teh nu hayang sare teh saha atuh nya. Ya makanya lamun hayang sare tong ngajak budak geus ibu sare budak cenah ulin anteng. Kenapa? Karena emang fitrah begitu, nggak bisa fitrah itu dipaksa. Quran sudah menyebutkan walaili idza yaghsha. Kalau orang sudah ngantuk, yaghsha, otak itu udah diam sendiri. Dia tidak akan bekerja dengan sendirinya. Maham Pak ya Bu ya? Nah, gitu. Sok tunuh bobo. Enteng ka ustadna kitu berat atuh da. Sok coba lamun pangajian ngaharuleung kabehanana. Bismika sadayana ka ustadna ge moal lila. Tinggal ngelibek we kadenya jol uih we. Ya. Tidur Pak, tidur itu fitrah Bu. Ya. Mata puntennya
punten pisannya mah da sanes ieu da kedah didugikeun. Ketika Anda merubah sunatullah, maka tubuh Anda sedang melawan sunatullah, itu pasti sakit. Malam itu waktunya tidur. Ketika malam tidak dipakai tidur, maka Anda melawan sunatullah. Begitu. Ya. So. Padahal budak punya. Budak ada yang tekenging keluarnya. Naon? Tinggal usung covid. Budak teh Pak keur sehat ulah keluar. Pepeuriheun magering teu bisa keluar atuh. Keur sehat mah antep we abur. Naon sababna? Fitrah manusia nu kadua ulin. Awas. Ulin teh fitrah eta teh. Tong dianggap enteng. Matak tinggal lamun salaki ulin we sok jajak. Langsung eta teh antibody teh naik. Nya. Begitu Pak, ini asa ieu, ini asa sehat alhamdulillah. Kenapa? Karena suami kita main. Laibun. Kenapa? Ad-dunya laib. Dunya mah da laibun. Dunia itu tempat permainan. Lamun di dunia terpakai ulin lebar. Saya maksud adalah mainlah yang dia itu bermanfaat. So kira cobi. Ada jangan main ya. Udah diam di rumah ya. Nanti ada yang begini budak cicing di imah. Cicing budak teh. Da ulin ulah Pak dibere jajan henteu. Tungtungna budak teh alhamdulillah Ustad pun anak mah bager. Di subuh nepikeun ka isya ngahulang di imah. Lain bager atuh Bu eta mah karena ibu sudah melahan fitrahnya. Biarkan. Makanya saya lihat anak-anak lebih sehat dibandingkan kita. Betul. Jadi sebetulnya lamun barudak sakola dah sehat sebetulnya. Asli. Lamun barudak sakola dah sarehat. Naon sababna? Karena anak tidak dikekang fitrahnya. Fitrahnya tidak dikekang. Tah ayeuna teh nu jara ragjag teh ieu nu loba ulin. Nu garing mah nu diari mah. Nya. Tinggal ku ibu tinggal caricing harareeng. Nya puguh atuh. Nya leheng mun boga duit. Titing di imah teu boga duitnya ngahulang. Makanya gerakan Pak. Ini kita harus keluar, main, lain. Wala'bun katanya. Gitu. Kenapa? Kenapa? Yang penting wala tala'u bisyaiton. Yang tidak boleh itu Anda bermain-main dengan setan. Tapi kalau Anda bermain itu fitrah. Bojo kene Pak. Asal nu penting mah tidak mintala'u bisyaiton. Begitu aja. Asal dia tidak bermain dengan setan. Selama dia dalam koridor itu silahkan. Kenapa? Supaya kelihatan sehat. Ya. Da katingan anu piknik jeung nutara ibu-ibu ge da di dia. Nya keur mah urang ge nyebutnya keur mah kopi teu piknik da katingali atuh. Da beda nu piknik mah glowing tuh. Nya anu tara mah ngagulawing. Ya, nya tuh da enteng hirup mah atuh sakitu we. Ah Ustaz siga nu nge asli, Bu. Asli, saya pernah mengalami itu ya tahun 2018 gitu kan. Tahun 2018 satu hari jadwal ngaji sampai 5-6 itu nggak bisa main sama sekali. Capek luar biasa Pak. Awak teh asa ripuh. Begitu dikontrol, ini jam segini ini harus ada hari ini. Mulai ada ohnya penyemangat dan Nabi lihat hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Beliau selalu membawa main istrinya. Kali-kali. Ya. Tungtun bojo teh. Ka mana we? Ayo tungtun. Sok tepanya. Bisi ditungtun batur. Tungtun ku urang. Eta teh Pak luar biasa. Ya, seperti enteng. Makanya Aisyah mengatakan tidak pernah aku kecuali Rasul itu selalu menggilir istrinya kalau dia bermain. Giliran sah. Dibawa ku Nabi. Kenapa? Karena di rumah terus mumet. Begitu. Ini maaf saya tidak menerangkan corona. Saya tidak menerangkan corona, menerangkan fitrah manusia. Fitrah manusia begitu. Jangan dilawan fitrah manusia kata Rasul. Hiji deui nya apanya? Hiji deui. Fitrah manusia naon? Nu katilu dia jajan.
Kade nutara jajan eta teh nya si ganu enteng eta teh nya sok da katingal anu tara jajan mah tuh da supermarket warung teh pararoek ya. Maksud jajan di sini kan sedekah juga itu mengeluarkan sesuatu. Wajar kalau ada orang atau kalau orang atau memberikan sesuatu itu kan dia memberikan kebahagiaan pada orang lain. Itu fitrah. Aya istri rek sodako dihalangan ku carogena, aya caroge rek sodako dihalangan ku bojona. Teh ngahalangan fitrah sok gering teh. Nya, kade mah tong loba barang beres nah. Da urang dibutuh kene, itu biasanya dia sakit tuh. Langsung di pikiran, joteng ka dieu, asam lambung naik, jolma we teh. Biarkan. Mata kelamun bojo hayang jajan wae eta teh sehat. Asal aya we keur jajana. Ya. Karena apa? Anak juga sama, Bu. Lamun budak hayang jajan wae eta teh fitrah. Fitrah itu. Biarkan dia, nanti juga sehat. Asal aya we keur jajana budak mah. Tapi lamun ibu bapak ngabohong ka budak padahal aya budak ke apaleun. Budak ke apaleun. Karena apa? Pantasyiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ya, itu kata Nabi. Dari 4 1 poin aja. Ibu bapak supaya tidak sakit kata Nabi, jangan menahan fitrah. Ya, fitrah ada 8, 3 baru saya terangkan 1 di antaranya. Alhamdulillahnya. Terus Bu sakit heulanya. Pak, nya sakit heula. Mun sakit heula we nomor 1. Ya. Jadi fitrah manusia ikuti. Kalau tidak sakit kita. Sakit kita. Ya. Alhamdulillah. Sim guring mah lamun tos tunduh bobo we. Nya. Bobo we. Naon sababna? Sabab teu bisa teu tiasa ditahan. Lamun nuju maca terus tunduh, tos we Pak. Tinggalkeun. Da moal lebat bacaan lagi. Moal. Da ustad ge Pak lamun kutunduh mah Pak jo koneng atuh. Koneng hideung ustad teh. Poek we ngabeleg-beg. Nya, boro-boro materina ustadna we leungit. Tah eta hebatna. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya akan menerangkan 3 untuk menjaga agar rumah tangga ini tidak kena fitnah. Ya, dari rumah tangga mah aya fitnahna. Di mana we bijilna. Kenapa? Karena kita selalu berhadapan dengan fitnah yang luar biasa. Lamun ibu bapak tos rumah tangga pasti piomongan. Jadi lamun ayeuna urang mung piomongan tong kawin sakitu we. Aslina sok Bu. Nang masalahna teu kawin-kawin ge diomongkeun. Kita harus siap. Kenapa? Ada 3 menghadang fitnah rumah tangga. Yang pertama talaki, yang kedua taraki, yang ketiga tawadi. Ini saya sadur dari Nasiulwan. Beliau menulis tentang manajemen rumah tangga untuk menghadapi fitnah rumah tangga. Maaf, ini bukan saya menggurui. Kalau di sini bapak-bapak, ibu-ibu rumah tangga sudah lebih lama dari saya, tidak ada masalah. Ini pengetahuan untuk anak cucu kita. Karena ini juga bisa jadi pengalaman bagi hidup kita. Ada 3 untuk menghadang fitnah rumah tangga. Pertama talaki. Yang kedua adalah taraki, yang ketiga tawadi. Nah, punten Pak, Bu, rumah tangga mah teu diukur ku pinter jeung bodoh. Kalau suami istrinya dia pendidikannya tinggi, itu tidak menjamin rumah tangganya bahagia. Demikian juga kalau dia tidak berpendidikan, tidak menjamin tidak bahagia. Malahan ada kemungkinan yang tidak pernah belajar mungkin saja lebih bahagia dibandingkan yang dia pernah belajar sekolah. Atau mungkin saja dibalik, orang yang pernah belajar sekolah lebih bahagia dibandingkan dengan tidak belajar. Kenapa? Karena mengukur bahagia dan tidak bukan dari itu. Simkuling katos nerangkeunnya di katapan. Jadi nu belet jeung nu pinter beda memanajenya Pak. Sakapeung nu pinter mah sagala Bu diukur ku angka, ditulis, sagala.
da palalintar duanana dugikeun ka rek sare wae parebut doa da duanana pinter rek sare wae doana parebut cek salakina bismika cek pamajikanana Allahumma aslamtu da duanana pinter nu hiji S3 nu dua anu pamabojona S2 parebut doa rek sare nu belet da doana ge teu apal sarare nya itu mah rek sare wae setengah satu can bisa naon sababna dordar keneh atuh Pak nu beunghar kade tong dianggap enteng bu nu loba duit jeung nu teu boga duit bisa leuwih tibra nu teu boga duit naon sabab sabab anu teu boga duit rek mikiran naon da eueuh duitna ge mantak Jawa Tibra panu ieu mah haban we milangan nya jam 2 can beres milangan duit da loba ting duitna can kudungan manage keur isuk jajan naon we kan ari nu teu boga duit mah boro-boro naon sababna rek mikiran jajan naon da eueuh jajankeunna ge atuh mantak Jawa goledag we bobo nya tapi mahalnya tidur dia itu tidak bisa diukur dengan harta makanya saya menyampaikan almal yastari syarir wala yastari naum. Orang bu harta bisa membeli kasur tapi tidak bisa membeli tidur. Tidur ini nggak bisa dibeli, kasurnya bisa dibeli, tapi rek bobo mah teu bisa dibeli ku artos. Ya. Pak udah meser cenah kasur anu mahal ngarah tibra geus meuli teh ngadon teu bisa sare. Naon? Pamajikanna teh nginyileuk we kieu, mah atuh lain bobo itu kan kasur anyar, mahal, teu bisa sare Pak nah, mahal teuing. Jadi mikiran harga kasur ya. Tapi Bapak Ibu coba kita tidur dimanapun bisa ya, walaupun tanpa sakapeung mah doana we poho taeta nu hawis mah. Makanya betul kan, almal yastari sarir wala yastari naum. Orang tidak bisa membeli tidur. Kenapa? Tidur ini dari Allah. Tidur ini dari Allah, tidak bisa dibeli. Sedangkan kasur itu dari manusia dan itu bisa dibeli. Kemarin saya cek bu, ada kasur terapi karena informasinya dari Amerika. Ada kasur terapi untuk yang insomnia. Karena sekarang banyak ke insomnia. Begitu dicek harganya 83 juta. Yang dipencet langsung keluar aromaterapi jotunu. Urang Badung aya nu nyobaan meuli da teu bisa bobo tos 2 minggu. Meuli eta dipencet teu bisa sare keneh. Begitu ditaruh nah mah teh ibu teh bobo wae mikiran anu 85 juta. Jadi kesimpulanna mah dina pikiran. Matak nu gelo mah reup di mana wae. Naon sababna eueuh pikiran. Matak anu reup di mana wae eta teh anu lain. Anu teu loba pikiran lain anu gelo. Tiga bisa atau bahaya kayak mamun salaki ibu di mana wae jorep jo kitunya. Nah begitu eta teh berarti nu teu loba pikiran. Nah seperti itu. Apa talaki? Jadi fitnah rumah tangga itu bisa dijaga dengan 3. Yang pertama adalah talaki. Talaki ini adalah apa? Dia selalu ada semangat untuk belajar. Karena tidak ada profesornya rumah tangga, tidak ada. Tidak ada Pak doktor rumah tangga, tidak ada. Makanya setiap hari selalu belajar. Ini namanya talaki. Artinya kalau dia setiap hari belajar, otomatis akan terjadi talaki. Pertemuan antara hidup dia dengan proses yang dia pelajari tiap hari akan membuat fitnah rumah tangga itu terjadi. Fitnah rumah tangga itu terjaga. Ya, Pak kapungkur mah Pak, lamun jalmi nyeri patuangan, kan eta teh cekap ngagodong pucuk jamu, ya, ayeuna mah pucuk jamu nawe digodog ngadon namahan nyeri beuteungna teh, coba Pak, karena apa? Ada pertemuan ilmu yang berbeda, ya, Jepang menulis sebuah artikel dalam Japanese ataupun mendesain bahwa obat biotin untuk menurunkan kadar kemoterapi itu diambil dari bagal ganas. Itu ilmu Pak. Jadi bagal ganas tengahnya upami di jus itu mengandung biotin, itu menurunkan tingkat kemoterapi. Itu ada sebuah jurnal itu. Ya. Jadi engke lamun aya tukang ganas tos canakan we bagalna. Nya. Nya, ieu nama engke daging nama keun dibeli ku batu. Urang da apal ilmuna.
Geus apa ilmu nama kapenak. Kenapa? Kalau baganya di jus itu enak. Pakai madu itu meningkatkan biotin. Nah, itu proses kemoterapi itu bisa dibantu. Begitu, Pak. Artinya apa? Sel-sel yang sudah lemah itu diperbaiki dengan apa? Makanya bagal ganas di tengahna biasanya terhipu, tapi rada teas. Kenapa? Karena dia biotin. Itu kan itu, Pak. Rumah tangga mah da kitu, talaki. Ya. Kenapa Bapak Ibu? Karena kunci manusia itu kalau sudah tidak ada semangat belajar, itu tidak akan ada, dia tidak akan kuat menahan fitnah. Nabi diajar wae kuna aku malaikat. Terus we dinten belajar untuk apa? Menghadang fitnah buat Nabi itu lebih berat. Makanya Nabi terus belajar. Makanya begitu turun ayat yang pertama kepada Rasul, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insan ma lam ya'lam. Itu kuncinya. Ibu bapak sok terus neangan dunia eureun diajar beres rumah tangga. Kenapa? Karena nanti rumah tangga tidak bisa diukur dengan harta. Eureun diajar sok cobian. Tapi lamun ibu milari carge bu sumangat diajar nyar ilmu, Pak ninggal bojo sumangat diajar nyar ilmu, saya yakin berkah itu. Kenapa? Oh, barokah mah lain tina neangan dunia tapi neangan ilmu. Milarian ilmu. So. Kamari kan diren satahunnya, aibnya lalawara tuh Pak asa nu leungit Bu. Ya, simkuring sono ka jamaah ge sono. Dugikeun ka aya nu jauh Ciramai ningal usah ucus na tepang deui padahal bade 2 tahun Pak Ciramai duka kunaon duka sing sireum mah duka kunaon jauh Ciramai Ustaz abdi 2 tahun teu tepang jeung ngaos mun asa sono ilmu pangiannya saur Imam Ghazali mending keneh nyuhunkeun ka Allah teh waktu nyar ilmu daripada minta umur panjang. Sabab umur panjang cantang tuh lamun teu dipake anu manfaat, tapi nyuhunkeun urang kesempatan nyar ilmu mah ku Allah bakal dipasihan niswan nu panjang. Ya, mudah-mudahan punya janten saksi ya tinggal madrasah dianggo urang tolabul ilmu. Kuncina di mana nu tadi tos didugikeun dina MC man arada dunya palaihi bil ilmi. Barang siapa ingin dunia ilmu atau kedah aya. Simkuring tiasa nyimpulkeun kieu. Mun hoyong beunghar hirup kudu nyar ilmu sakitu. Ya. Wa man arada al akhirah palaihi bil ilmi. Lamun hayang bagja akhirat sok pilarian ilmuna. Wa man arada bihima palaihi bil ilmi. Hoyong duanana nyar ilmu minimal tos nyar ilmu memenang pahala. Setiap butiran keringat kita itu sudah dihitung dunia dan akhiratnya. Saur Ibnu Umar ketika keringatmu jatuh ke tanah itu akan menjadi untayan rezeki bagi diri ya. Karena semuanya jadi ku ilmu mah dunia ge beunang, ku ilmu mah akhirat ge beunang. Sok tinggal itu Bu tong salempang ya mun murang kali tos masantren dugikeun ka sanawiyah mualimin tong salempang naon bakal aya rezekina geura sok tong sieun yang cenah mah bade ka pasantren entong asa tong ka pasantren ese gawe tos estu ka ditu geura sakolakeun ka ditu beuki lain hese gawe deui hese hirup dikeun. Tidak ada jaminan, Pak. Ya, tidak ada jaminan. Saya dulu Bu mau menikah, ditanya oleh calon mertua, Neng, tong jadi ka usad, tong ka usad ucu, naon, peragi ustad, hayang sangsara gitu. Tapi dia mendesak bahwa ini jodoh saya. Jadi, ayeuna mah usad ucu parebut. Nya duka tetang euceuk eta ge. Lain pede Pak. Oh nya. Mah parebut teh ngulem gitu.
Berarti betul Pak. Kenapa saya yakin? Ilmu yang saya miliki ternyata bermanfaat. Walaupun tidak seberapa dengan ulama-ulama yang lain. Bahasa kapungkur sepuh ge. Cempor leutik ge anu hurungna saeutik lamun diteuneun dinu poek mah nyaangan. Ilmu walaupun sedikit kalau disimpan di tempat yang gelap itu akan menjadi manfaat. Itulah talaki namanya. Ya, terus proses berilmu harus terus. Buya, Pak, semangat berilmu harus terus ada. Semangat berilmu harus terus ada. Kemudian yang kedua, taroki. Apa taroki? Dia hidup lebih berkualitas. Jadi beki kolotnya beki soleh. Itu namanya taroki. Dan rumah tangga mah gitu. Ya. Karena wajar lah ada budak kerek kawin guntrang teu naon, tapi lamun geus aki-aki guntrang kene kan ieu gak guntrang ke naon atuh. Nya. Da geus leuwih kolot mah kudu geus leuwih tumaninah atuh. Sakinah mawaddah warahmah itu sudah harus apa? Sudah harus dimanfaatkan dan dilakukan setelah dia semakin tua. Lamun nembean kene mah keun da biasa, teu kudu urang teu kudu terlalu inklusif, Bu. Biarkan aja dulu sedikit-sedikit. Nanti juga semakin tua, dia akan semakin memahami apa sakinah mawaddah warahmah. Diajar kene mah biasa we teu naon, budak aya saeutik-saeutik mah. Jangan atuh cenah meuni pasea wae jeung bojo teh nya tuh da mah naloba pis paseaeun keun cenah diajar pasea heula nya engke ge geus kolot mah da moal aya pasieun teh daerah atuh nya. Kenapa? Karena harus terjadi perubahan kualitas diri, itu namanya taroki. Ini bagus ya, ini saya lagi nanya nih ke Dewan Hisbah, mau tanya ini. Ada penemuan di Amerika bahwa orang yang saturasi oksigennya rendah itu boleh melakukan proning dengan cara sujud. Nah, dengan sujud yang penting kepala berada di bawah paru-paru. Dan itu cara sujudnya adalah dengan cara menarik napas dari hidung lalu dikeluarkan lewat dehem. Nah, itu nuju ditaruskeun kenging teh nuju sujud dehem. Karena Bu, kalau dia lagi proning gitu kan, sujud begini, itu keluar dahak, Pak. Keluar dahak. Dan saya udah praktekkan, itu keluar dahak. Jadi begini, Pak. Tarik nafas dari hidung. Itu keluar itu. Tapi harus lagi sujud. Makanya Nabi mengatakan paksiru doa pis sujud pakominun an yustajabalakum. Cing panjang sujud deh senanya, cing panjang. Kenapa? Karena besar kemungkinan doa diijabah. Dan itu terasa. Nah, lagi ditanyain, saya mau nanyain ke ini secara hukum gimana? Kenapa? Karena setelah saya bikin sebuah penelitian, itu ternyata efeknya bagus. Saturasi oksigen naik. Saturasi oksigen itu kadar oksigen yang masuk ke paru-paru itu sudah mulai bagus begitu kan, di atas 95. Dan itu ternyata tekniknya begitu. Sujud, tarik napas dari hidung. Nah, begitu. Kan urang lamun nuju salat aya isi ngalangkung kenging teu. Tah ieu mah dina sujud, tapi teu aya nanaon, cuman untuk menarik itu sirkulasi. Boleh tidak? Ini lagi dikaji begitu, Pak. Tapi ini sebuah konsep. Oh, ternyata manusia itu membutuhkan perubahan dalam hidup. Lebih baik. Kalau Bapak Ibu ingin baca, ini bisa dilihat di Quran. Jadi inna ansa'nahu khalqan akhar. Jadi manusia itu berkembang, terus saja perubahan. Ya, tidak ada manusia stagnan, tapi dia ada perubahan. Ketika bayi dalam kandungan itu berbuka atau berbentuk apa? Darah, segumpal darah. Begitu dia itu khalqan akhar, berubah menjadi bayi, menjadi janin. Begitu dia keluar, dia menangis. Begitu dia keluar, dia menete, kemudian dipangkon. Teras teu Bu dipapangkon murang kali. Budak tos bisa pampahnya lira masena berubah sendiri. Itu namanya taroki. Perubahan itu sudah kita lihat sendiri. Dalam rumah tangga untuk menghantam fitnah itu harus ada perubahan. Makanya begitu ada orang yang ngomongin kita, biarin aja. Tos we lamun aya nu ngagosip urang, tong didangu antep we engke ge capeun. Nya. Bisi anu nyarioskeun urang wae, antep we Bu, tong didangu tong. Engke ge da capeun, pak kuat-kuat jeung urang. Ya, karena kuncinya di sana, taroki. Ya. Pak, bisa dipaham ya?
Bapak juga dulu sholatnya begini. Begitu aya ilmu namahan. Oh, nu tadi nama sieun kikian teh nya. Sieun ieu teh buki kikian teh. Sieun disebut yuk cenah. Pada ya setik-setik kayak kikian teh. Kayak geus rada tenang jadi gancang we kitu. Bisa saja dari sana begitu. Karena orang ada perubahan. Ya. Itu yang kedua. Jadi ada seorang pemain bola sekarang digaji kalau dia nendang dengan kaki kiri lalu masuk ke gawang itu digaji 7 miliar 1 minggu. Tidak akan saya sebutkan pemainnya, ini lagi dikontrak. Dan apabila dia memasukkan bola ke gawang oleh kepalanya itu digaji 12 miliar. Tinggal bu, jalmi pak tinggal. Namun ngasupkan ku sampean kaca 7 miliar, lamun ku mastaka 12 miliar. Teh acan dikontrak gitu neme kitu hungkul asal ngasupkeun ku eta we sakitu gajihna kabayang teh Pak sakali ngasupkeun ku panang aku sampean keca 7 miliar lamun ku mastaka eta di Helden 12 miliar sabaraha duitna nya begitu dikontrak teh ngasup-ngasupkeun ya tapi orang ini itu dibayar sekian karena dia mengolah dan dia itu kemudian berubah dalam perilaku atau dalam apa dalam permainannya sampai berani dibayar seperti itu ya. Jadi bapak-bapak ibu-ibu taroki ini yang harus dibangun oleh kita. Perubahan hidup lebih ke berkualitas, perubahan hidup harus lebih berkualitas. Bahasa Ibnul Qayyim, semakin tua semakin soleh, semakin tua bukan semakin salah tapi dia semakin soleh sehingga dia menjadi husnul khatimah. Yang terakhir, yang ketiga, tawadi. Apa tawadi? Tawadi itu artinya dia siap untuk memperbaiki dan siap untuk menghantam sesuatu yang akan masuk kepada dirinya. Dia siap membuat sebuah pertahanan yang sangat hebat. Makanya kalau orang hidup tidak siap mati, itu tawadinya lemah. Pan urang teh ieu teh hirup teh geus kudu siap jeung maot napa? Aneh ari hirup sariap ge ari tanpa maot sahariun. Nya. Nih. Eta teu kaharti ieu teh. Padahal urang teh unggal dinten latihan maot teh. Doa bobona ge bismika Allahumma ahya wa amut teh. Eta teh latihanna teh, Pak. Tapi kenapa kita tidak siap dengan kematian yang hakiki? Orang yang tawadi siap menghadapi persoalan yang akan masuk ke dalam kehidupannya. Punten bunya, bisi ka ibu aya nu ngaganggu rumah tangga ka bapak, keun we, da emang kitu. Naon sababna? Ngan urang punya tawadi, apa? Kita sudah punya benteng. Dan Allah kasih, jangankan kehidupan kita fitnah, penyakit dan virus yang setiap hari 1,5 juta masuk ke tubuh kita oleh Allah disiapkan tawadinya. Apa? Ada angkatan-angkatan yang akan menghalau virus itu. Lamun jalmi teh aya angkatan eta Pak atos ngagoler jalmi Pak. Tapi ku Allah teh bu dijaga aya angkatan udara. Angkatan udara lewat apa? Lewat bersin. Ya. Jadi eta teh bersin teh angkatan udara keur ngahalau. Sabab lamun ibu teu bersin kabayang Pak di dieu ngumpul virus teu damang-damang. Cari cing we arnogan. Tapi begitu bersin keluar, begitu bersin keluar di sini. Betul kan? Karena itu angkatan udara. Kemudian yang kedua batuk. Awas Pak, lamun batuk kali-kali kudu atoh eta teh ngaluarkeun karena virus tidak akan masuk ke paru-paru, maka dibatukkeun ku Allah. Nya. Matak lamun anu batuk tong ngagebeg. Lamun aya nu bersin tong ngagajleng biasa we ya. Kenapa? Itu bentuk tawadi dari Allah itu ya. Kabayang ku bapak ku ibu lamun ayeuna urang teu bersin-bersin sok lamun teu bersin-bersin kumaha manusia itu akan apa nanti patogen ini ngumpul di sini. Begitu bersin sehat mata doa bersin naon anu ngupikeun dibales eta Pak. Ini tawadi namanya. Kalau orang sudah ditawadikan oleh Allah, langsung terjadi sirkulasi doa yang sangat hebat. Cobi doa nikah non. Laka wa baraka wa jamaah. Rumah tanggana mah teu acan Pak.
doa nama terus keluarnya tawadi namina ya rumah tanah ngencan atuh si neng lagi jeung si adem neme beres nya ayeuna ge da cara rape keneh tapi doana terus murudul barakallahu laka wa barakalaika neng ujang barokahnya hidupnya belum rumah tangganya. Itulah hebatnya tawadi. Ada sebuah pertahanan orang belum apa-apa dia sudah mendoakan kebaikan bagi dirinya ya itu. Kemudian bapak-bapak ibu-ibu Allah siapkan juga angkatan darat manusia disiapkan. Orang keluar orang keluar kotoran itu angkatan darat dari Allah. Kabayang ibu bapak tuang unggal dinten teu miceun nya bet saminggu urang teh tuang 3 kali sadinten ka mana coba ka mana eta duka pak tadi keluarkeun dilebet jadi daun jadi racun di dalam tubuh. Allah kasih keluarkan kamu harus keluar. Kenapa? Makanya doa beres BAB alhamdulillahilladzi adaqani ladatahu minni walakuan. Kenapa? Karena engkau ya Allah yang mengeluarkan kotoran ini. Karena tidak semua makanan yang aku makan semuanya jadi daging. Ku Allah anu teu manfaat dikeluarkeun. Jadi lamun tuang sapiring mentung kaluarna sapiring mentung teu. Ka mana sasana? Ka mana sasana? Eta teh anu sapiring anu kaluar teh eta teh tuang 3 kali Pak. Teu acan cemilan, teu acan baso beranak punya. Teu kamarana eta sesana yang lain dijadikan oleh Allah penguat tubuh Anda, sedangkan sisa yang tidak dimanfaatkan itu dikeluarkan oleh Allah. Saya baru baca sebuah buku, kemungkinan kotoran itu dari makanan yang syubhat, yang haram, karena Anda soleh dikeluarkan lewat kotoran itu. Ini alhamdulillahnya. Eta teh buat teh kapicin teh bu anu kirak sae Pak keur urang ku Allah dikaluarkeun. Dan yang paling ringan dari kencing. Kencing pun itu sama karena itu adalah kotoran yang tidak bisa dimanfaatkan dari air yang diminum. Ini namanya tawadi. Dan yang terakhir ada yang disebut dengan tentara laut. Nah, kelewat keringat. Jadi orang mun ngesang teh tentara kanggo ngaluarkeun. Kita sudah ada pertahanan. Ibu di dia cara lipanya ngaresangnya teh aya pertahanan dikaluarkeun. Kenapa? Karena manusia kalau tidak ada tawadi maka kita tidak akan kuat. Tingkat Nabi pun diuji berbagai masalah dalam rumah tangga, tapi Allah sudah mempersiapkan tawadinya Nabi Muhammad lolos dalam rumah tangganya. Bapak Ibu, itu aja ya dari saya, jangan panjang-panjang, cukup 1 jam lah ya, cukup 1 jam kirang langkung. Tah nuka hiji talaki, nuka 2 taroki, nuka 3 tawadi. Mangga didoakeun sadayana sehat walafiatnya. Kita pangdi sareng simkuring dina waktos anu benten, materi anu benten. Anu kaduana panganten hidup duaan mudah-mudahan cing berkah rizkina digampilkeun ku Allah. Sohibul maqasid mudah-mudahan kagetosan di rizkina. Ibu bapak sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.